pangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Panji Wanara. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-11. Sumangga para wargi dongeng urang lajengkeun deui carios nyambung judulna Panji Wanara. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara mangga urang teraskeun. Memang teu lila kabehanana pak-pikpok nyadiakeun sing sakur nu dipenta. 5 urang palayan jeung 5 urang emban. Harita kabehanana ditugaskeun diding sina ngalaksanakeun kana sakur pamerdihna Mama Resi Raksa Bungkaya. Hariri nyimas nawang asih masih papayun-payun calik sinarenga Ki Resi Raksa Bungkaya ngantosana Kipatih Kunjaya anu keur tatahara nyadiakeun rupa sasajen. Para mitra kaum dangu atuh galindeng nyimas Dewi Nawang Asih sasauran Karaksi Raksa Bungkayak dibarengan ku kahariwang jeung karempan. Nahalar sabaris tiasa dilaksanakeun sagala rupi kahoyong sim abdi teh mama. Ceuk nyimas Nawang Asih harita para mitra sadaya. Singa percanten ka mama. Sing percanten ka mama nek. Sing percanten kabehanana ge baris tiasa tina kana nyimas. Ulah salempang, ulah cangcaya, ulah alit mana gitu. Bingung panginten abdi teh mama upami sagala rupi tiasa laksana mah. Baris ngah-nangah ningnya di negara teh mama. Atunya tangtos we kana kitu nyimas. Tur mama ge ngaduakeun pisan. Mugi sagala rupina tiasa tina kanan. Bari aya dina kalancaran kitu. Keur kitu jebul Kipatih Kunjaya kalayan diiringkeun ku 2 urang emban. Anu nyanak nyiruh badag dieusi ku rupa-rupa sasajen. Teras harita para mitra disimpen, harita teh payuneun Mama Resi Raksa Bungkaya. Mangga nyangakeun mama. Sim abdi teh aduh. Nya pokona mah hebat mama aduh. Endrami dina nyadiakeun isadaya mama. Mangga nyangakeun. Kipatih ngalem sorangan. Hehehe memang hebat. Ngan aya kakurang Kipatih. Naunana mama? Parupuyan jeung menyanya euy. Sana aya geuning. Aduh. Da kedah nganggo parupuyan sagala rupinya mama. Atunya perlu we euy. Pan keur meuleuh menyan supaya manyana ngebul. Tah nu ngadatangkeun bangsa karuhun datang teh akibat bau menyan deuleu. Tak kitu bising teh nyaho mah. Menyana ge menyan khusus meunang mawa mama. Sok rasa diakeun mun aya mah menyan putih maruna ge. Mangga mama. Lewas Kipatih ngaleos deui ka tukang sejang ngalaksanakeun pamundutna Ki Resi Raksa Bungkaya. Atuh puguh harita burber para mitra, para gulang-gulang dititah neangan menyan putih. Atuh puguh we kulantaran ke kaperluan Kangjeng Raja nyaeta Prameswari. Nya teu hararese harita ge gulang-gulang geus mawa menyan putih sagede inung suku. Harita teu kantos lami jebul deui nyangakeun pamundutna resi. Atuh sok parupuyan anu seuneuna burahay disimpen payuneun Mama Resi nya kitu menyan putih anu ngaguruntul sagede para mitra inung suku disangakeun ka Mama Resi Raksa Bungkaya. Mangkaning sukuna ge mah suku Jebrag Jawa Gede Jawa Bareuh di mana mitra. Atuh puguh we menyana ge badag. Sabada aya parupuyan jeung kumplit sapuratina kangge sasajen anu dipentana waktu tadi. Atuh pokoe Mama Resi Raksa Bungkaya kedal carita ditujukeun ka sakur anu araya dirinya. Mama miharep sangkan sadayana nu sami kempel ayeuna di dieu
boga Den putri boga kipatihnya kitu kaparaman sangkan jempe ulah ribut lantaran mun ribut bisi ngaganggu kambah nu bari sumping gitu. Sadayana nu sami ngariung nyubangakeun kalayan janji moal bade baha kana sagal rupi kasauran Mamarsi Raksa Bungkayak. Ari Mamarsi Raksa Bungkayak pok deui we kedal carita leuwih daria tibatan tadi bari jeung ngareretan ka sadayana nu sami ngariung. Sajabana ti eta atuh jadi apa mah engke aya hal-hal nu aneh atawa nu aneh atawa nu mataksieun poma ulah geruk ulah ribut gitu jempe we kene da moal aya naon-naon nu matak cilaka pokona mah kitu sagala rupana kajadian eta sakabehna jadi tanggung jawab mah kumaha kahartos ku sadayana ngawal nyebat kahartos bari pating arungut. Sadayana atuh sanajan ari hatema di antarana aya nu geus marmir sieun engke datang ngabang sadedemat dedemit pikasieun salajengna Ki Raksa Bungkayak mendeko calikna nyang hareupan parupuyan anu ngeluna seuneuna para mitra kaluhur menyandi beuleum sorana peperepetan bari kaangse nyambuang minuhan sarohangan kaputren Nyimas Dewi Nyawang Asih. Kuayana sengit menyan anu dibeuleum kabehanan anu araya bersin malah maki patih kunjaya nepi ka para mitra jejekesan bersin ge mus jekes atuh sababaraha kali malah para eman irungna ditutupan da segak ngangse menyan dina mangsa harita. Sedengkeun para mitra Ki Raksa Bungkayak angertagen tegali derecek paribasana teu unggut kalinuan teu kedah kaanginan masih mendeko nyang hareupan parupuyan anu haseupna mulan kaluhur atuh ngumbul ka para terus muter nepi ka anna muter ngubeng anggara sidakap babari anggara teu obah siga nu teu ngambekan kas kana kaayaan atuh wer para mitra harita teh salirana Ki Raksa Bungkayak nepi ka ngageter sehingga aya nu ngoyageun tarikna keur ngageterna ge para wargi. Keur kitu sadayana ngaraos kaget aya babandinganana lantaran kadangu aya sora nu ngageleger mata katorekan atuh harita teu kantos lami di harita ngeng aya sora tan katinggalan. Bungkayak aya naon ani ka ngangkir ka ulah sora tutan katinggalan meninga gerem ngegeuman mata keung jeung sieun bulu punuk ge nepi ka saruringha nu sejen mapating puri di nganajan kitu air si Raksa Bungkayak mah masih tagen malah mah bangun anu bungah ku ayana sora nutan katinggalan malah harita ge pokoe nyarita. Hatur nuhun Eyang Manguk, hatur nuhun Eyang Wanguk, hatur nuhun Eyang Wanguk, hatur nuhun kerja sumping. Nyaosan kanya pangangkir sim kuring teh meredih panggian di salira Eyang Wanguk kanggo ngarobi jirim putra na Kangjeng Raja nu jenengan Santiadi sareng Larasati gampang soal gitu Malaysia. Hei Bungkayak tai kuku nu kitu mah soal enteng oh hayang dicipta jadi nanahaon putra raja teh duanya nasia Bungkayak geura pokok caritakeun ku anyi ka hayang jadi naon tapi Eyang Santiadi atuh bantosan anu pamengget sungun buktosna mah siga jadi monyet sedang nu istri buktosna Larasati mugi dicipta jadi kuya engkena sakadang kuya jeung sakadang monyet gitu. Gampang soal kitu mah
Kan kukula baris dilaksanakeun eta kahayangan ikam. Kula ayeuna rek ngalaksanakeun ani katinga nempokeun hasilna engke. Kula rek indit. Mangga eyang mangga hatur nuhun kana bantosanana nu. Lesoratan katingalin jadi leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Atuh kaayaan oge harita teh jadi tenang deui. Henteu saperti tadi teuing pinuh ku kakeung jeung kasieun. Netelakeun yen eta eyang wangu ka pamuntangan Resi Raksa Bungkayak teh geus mulang. Atuh sadayana ngarasa sugema. Utana mah Resi Raksa Bungkayak malah harita lajeng sasauran ka Nyimas Dewi Nawang Asih. Tenang Nyimas. Yakin baris tina kanan pokona mah. Lantaran nama itu sumping Mbah Wangu pamuntangan Mamarasi gitu. Hatur nuhun Mamarasi, mung salajengna kedah kumaha sikap jisim abdi Mamarasi. Ngaso heula para mitra sadaya. Ngaso heula ngaso. Para wargi kaum dangu mangga dongeng urang teraskeun deui. Atuh ngabandunganna pamunutna Nyimas Nawang Asih Ki Resi Raksa Bungkayak harita nyarita deui. Wah, gampang Nyimas. Nyimas teh engke teh kedah nu nya siga anu mikanya we. Sumuhun maksud teh kedah nu sapertos mikanya. Kedah nya sapertos mikanya ka para putra Nyimas Nawang Asri. Komo pamikaden Santi Haji jeung ka Nyimas Larasati. Parantos salijinis jadi sato mah kedah nu nya siga nu watir. Nyimas kedah nangis balilihan. Malah mah dugi kagogoleran ge taya pamenganana Nyimas. Nya kitu deui Kangjeng Raja kedah ngebrekeun sikep bangun nu keheul. Ampak peda Kangjeng Raja angkat-angkatan kaleuweung. Bari kamalinaan ngantep ka anak bojo. Nyimas teh kedah kitu sumun ka Kangjeng Raja. Pokona mah kumaha we cuun. Ngarah katingali bangun anu handeueul. Bangun nu keheul jeung karunya katut watir ka para putra nu janten jadi sato kitu. Tah kitu maksudna teh. Kahartos atuh Mamarasi sumanga jisim abdi sejatumut. Moal bade baha kana pangarsa salira. Sagalu pipi bejang ti salira ku jisim abdi sejadi tumutkeun pisan Mamarasi. Syukur. Memang kedah kitu Nyimas. Pangarah sagala rupi pateh kadan sareng kapalai salira tiasa dina kanan. Kitu ceuk Mamarasi Raksa Bungkayak bingah nu taya papadana. Lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Atuh para mitra bingah nu aya wireh sagala rupihna barisa ditedunan. Ngan kedah emut Nyimas. Kumaha Mama maksud teh? Nyimas Nawang Asih bari curinga. Tina ieu sadaya padamelan tangtos aya panagihanana dina mangsa engke kapayun Nyimas. Sakali deui tangtos aya panagihanana minangka balitunganana. Nah Nyimas sabem kangge ngalaksanakeunana. Resi Raksa Bungkayak dariana kerenyaritana ditungtungan kutumanya sanggup hunteuna. Sakedapan mangahuleng kanggo Nyimas Nawang Asih. Neme kaemuteun yena buah tina tarekahna. Memang yakinna baris aya balitunganana. Ngan memang geus katalanjuran geus yakinna moal bisa mungkir deui. Lumataka bari cuma 5 teh lajeng we Nyimas Nawang Asih sasauran. Nyadalah di kumaha tuh Mama da kapameng abdi teh. Atos nyanggeman mangga Mama panginten abdi teh kedah tumut kalayan abdi siap nampi kangge naon rupi panagihna engke di akhir. Kitu Mamarasi. Najan sakumaha abotna ge abdi baris nampi Mamarasi. Syukur. Memang kedah kitu Nyimas. Da ayeuna mah tos tanggal waler. Nya tu pokona mah Nyimas sagarupi ge. Tos tanggal waler Nyimas ayeuna mah.
mohonpun Adi kedah kumaha Mamarsi Sumun Abdi kedah kumaha Mamarsi Patih Kunjaya ge para mitra harita teh tumanya dari anaker atuh Mamarsi harita raksa bungkaya ngareret kaki Patih Kunjaya kalayan pokna naon kumaha teh Patih Sumun pilambangan abdi salajengna mama gampang abati pokoknya mah Pangjeng Raja kudu disuluhan Kangjeng Raja kudu disengakan Kangjeng Raja kudu dicolokan Kangjeng Raja kudu ditoelan pokoknya mah suluhan sangkan Kangjeng Raja ngambek pang nama ambek sangkan isineun wireh boga anak satu jeung boga pamajikan pokoknya mah nu ngijing sila bengkok semah tak itu mana kitu ge nu menjadi pamajikan teh banget yang harap hati mungkir nu kitu mah kitu nu mata oge tah kitu we Patih jadi upama anjeun bisa mangaruhan ka Kangjeng Raja yakin eta budakna anu geus jadi satu teh baris dipijeut atuh Nyimas Nawang asli moal pasti bakal dihukum gantung dibuang tinggi bakal disiksik dikunyit-kunyit dicacagi walang-walang tak itu kira-kira nama maksudnya mah heueuh nu disebut nyolokan nu disebut noelan nu disebut nyuluhan teh sangkan Kangjeng Raja jadi ngewa ka anakna jeung ngewa kanu jadi pamajikan anu anom nyatana Nawang asli kitu pang nama teh ujuk semua enggak Mamarsi sadayana baris dilaksanakeun ku Jiwa Abdi kalayan biduana we nu kasuhun mugia aya dina kalancaran nun kitu maksud mah syukur tangtu we tangtu kumaha didoakeun pisan ku Jaya kalayan sing yakin ka Mamarsi baris dina kanan baris laksana kitu ayeuna mah lantaran geus heubeul teuing mama teh aya di dieu mama marek mulang we bisi kumaha di ditu di padepokan wayana ditinggalkeun heula ku mamanya kitu tanya king mangga mama wilujeng angkat mama mugia ngasinga kenging dina kaaksa salametan mama atuh nanging mugi mama kersa nalingakeun we ti kaangangan Mamarsi raksa bungkaya harita narima panangan Ki Patih Kunjaya nu ngajaksa salaman atuh ka anjeunna terasa salaman sinareng Nyimas Nawang Asih ngaso heula para mitra nu mulia ngaso heula ngaso da sasalaman Resi raksa bungkaya harita teh para wargi sadaya atuh cumarita deui wayahna ditinggalkeun heula ku mamanya Mimas urang siliduakeun we geulis sumangga mama wilujeng angkat hatur nuhun kana sagarupi kasayan mama kalayan mugia mama kersa sumping deui ka dieu iraha mama tangtos ku abdi diantosan pisan mama make jeung ngarakacak hate sedih hati segala kanggo Nyimas Nawang Asih mah ku ayana bade dikantunkeun mulih ka Mamarsi raksa bungkayak teh teu kejadian ngos sedih sareng nalangsa anaki urang siliduakeun sangkan urang salilana aya dina kasalamatan salilana aya dina kalancaran heug ku mama dikandunkeun heula mama geus sayang mulang yeuh mangga mama wilujeng angkat mama kapaksa ngawidian kanu rek mulang Mamarsi raksa bungkayak lajeng kaluar ti kaputren dijajabkeun ku Ki Patih Kunjaya dugi ka kuburan kawit namah bade dijajabkeun kana kuda atuh kajen hiji sewang kudana mung nya kitu Mamarsi raksa bungkayak alimun majarkeun teh teu rek tumpak arek tumpak angin bae malah dina waktungan sakiceup teu kanyahoan ujug-ujug gelas waruga Mamarsi raksa bungkayak ilang tina padingana Ki Patih Kunjaya numawi ngajanteng di buruan kaputren padumukan Nyimas Dewi Nawang Asih sanggeus Mamarsi raksa bungkayak atuh teu aya mah tina teutepan socana Ki Patih Kunjaya gogodeng
bari ngagalindeng kada carita sorangan lalauna. Hebat. Sakiceup mata sakadet netra pisan. Mamarasi ujung-ujung gelas leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Tina paneutup aing hebring ieu mah. Hebat. Mamarasi tetela pohara hebringna. Ilmuna pohara linuhungna. Matak aheng teu tepi ku pikir teu kahontal ku akal. Waduh. Hebat, hebring bring. Rurut reret sabudureun kaputren tetela jempling taya jalmalian anu kumalenang. Ari lain para emana baris sadayana oge anu anut atusa sareng nyimas senawang asih nu matak tumaninah naker Kipatih Kunjaya salila-lila ngajanteng didinya. Tapi lila-lila mah ngaleos terasa lumabet deui ka kaputren agek calika mando hormat naker payuneun nyimas nawang asih. Kumaha mamarsi teh parantos mulih Kipati? Parantos teh buaina tos nugi katutugan Gunung Cakrabuana. Sumohon padumukanana teh. Nah di sina numpak kuda pangna bisa gancang kitu teh Pati. Mawi alimun teh. Da cenah mah bade tumpak angin wae sung. Dasar atuh mamarsi mah nya luhur ilmu cembar ku pangabisa teh. Sakiceup les leungit tanpa leuwih ilang tanpa karana. Salirana tos teu katinggal atuh nami teh. Nyaan tumpak angin teh. Da salajengna na bade kumaha pangresa teh. Margi apanan gambaran parantos ayak parantos tetela teteh. Pati adi teteh sanya nama teteh tetega. Kuayana baris nganiaya nyiksa nganyeri kaden aji sareng kaden larasate. Komo ieu baris aya pangakuan engke di akhir. Bagis aya panagihanana baris tumiba ka urang khususna ka teteh matak berat meureunan Kipati. Pokna nyimas nawang asih dumareda nyaritana bari cuma 5 sagala pinuh cisoca. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso. Pati harita para mitra cumarios deui. Waduh, teu kedah kitu teteh. Ulah kumeok memeh dipacok, ulah munurut sama meter teteh. Nu penting urang baris didebu sareng kabagjaan. Sanes kumah bae oge sanaos kitu jalana atanapi tarekahna eta teh tarekah panghebat-hebatna teteh. Pan tujuan urang tiasa ingat tinekanan teteh. Nu utamina mah ieu kabagjaan nu baris tumiba. Apanan sanes kagot teteh bae nyalira nanging kage jisim abdi sareng kula wargi ge karaos teteh. Dina mangsa nu baris datang pantun anak buktosna Raden Kunjanantra bakal jeneng raja di dieu. Na teu bingah, na terus, na teu sugema upami eta harpa jantem kanyataan teteh. Pun anak sami sareng tuang putra. Apaan teteh masih kena sifat inungna teteh. Dah kitu nu mawi teteh muka emut ku jisim abdi mah. Memangnya ari kitu nama Patih teteh yakin bakal milu sugema bakal milu bagja. Kabungah rai kabungah teteh atuh. Nya kitu Radena Kunjamantra apanan geus teu asa jeung jiga rarasaan teh asa ka anak sorangan ka asa anak pituin bae. Kipatih kitu pamikir teteh oge. Sumuhun. Nah atuh janten kitu janten ngangluh teteh. Ngan bae mun dipikir-pikir mah nya. Teteh teh nyeun kabagjaan saluhureun katunggaraan batur Kipatih. Aduh teteh. Mun urang pokona mah henteu jadi raja tega. Moal aya hasilna teteh. Zaman ayeuna teh atuh. Urang kudu tegaan teteh. Urang teu nincak batur, mangka urang engke nu ditincak batur kitu teteh. Waktosna se